nanti masang ya. Tah urang rek masang nu eta na Mang Videotron. Gampang atuh tah. Wah, akun TikToknya ada ini. Bandung LED. Oh, Bandung LED. Menyewakan Videotron. Nya kau tengok tah? Iya, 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 iya. Dan running text. Iya, nanti akan aku follow. Iya jelas dong harus. Itu Pak Hajinya judulnya sangat spektakuler loh. Suka ngejut Pak Hajinya? Iya. Aduh, aku mau dong dikejutnya. Ya, jelas dong. Sangat nikmat. Tapi Anda kalau aku kan sudah nuduhin Anda. Iya. Minum-minum dong, aing haus nih ah. Gampang dong. Kerja ieu teh keur ngomongkeun naon atuh. Nah, Mang Cum apa kabar? Panggilnya Ibunda Bunda Ratu ya? Dong, ini Ibunda Ratu ini. Suntangan kamu. Suntangan dong. Ini adalah penguasa alam goib. Ieu teh keur ngomongkeun Penguasa alam naon. goib loh Mak, ini. pokoknya mah rek nyewa Videotron mah ka urang mak. Kurang dituduhkan ka Bandung LED mak. Sarareuwasnya rek naon atuh Ujang nyewa Videotron maneh teh. Pan cenah mah rek ngawinkeun. Rek ngawinkeun.